Polres Cianjur ngajurung laku 4 bus mudik gratis muru ka Wonogiri anu ditunggangan ku 250 warga nu karerena padagang. Eta mudik gratis tujuanna pikeun ngurangan jumlah nu mudik kana motor. Rewana 250 warga di Kabupaten Cianjur aub dina program mudik gratis anu dikokolakeun ku Polres Cianjur. Eta mudik gratis teh tujuan akhirna di Wonogiri jeung Sukaharjo. Praprakan miangna eta mudik gratis teh dijurung laku ku Kapolres Cianjur. Bari make 4 bus anu jagana ngalalar ka jalur periangan wetan. Kapolres Cianjur nandeskeun eta mudik gratis teh pikeun ngarojong warga nu karereanana padagang anu rek mudik lebaran kalemburna. Beratan mudik gratis ada berapa banyak yang berat? Betul, jadi Polres Cianjur dalam hal ini Satlantas memberangkatkan mudik gratis dari Polres Cianjur untuk warga masyarakat yang berdomisili di Cianjur yang akan pulang ke Jawa Tengah, khususnya Boyolali dan Wonogiri, sebanyak kurang lebih 250 penumpang. Dianti kita temu mudik gratis teh pikeun ngurangan jumlah anu mudik make motor. Heri Setiawan, Bandung TV.